Tanda-tanda virus corona: bersin-bersin, batuk, sakit kepala, demam, sesak napas. Emang corona teh naon sih? Corona teh virus berbahaya nu kudu dihindari. Emang bahaya gitu meni heboh? Bahaya bisa menyebabkan kematian. Tapi gak gitu. Matak ti ayeuna kudu rajin cuci tangan meh kuman, bakteri jeung virusna leungit. Komo tina barang oge bisa jadi sumberna. Bersih. Tadi ciri-ciri corona teh naon we? Batuk-batuk, Ri hayu.